Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi kama qad khalaqal hayat khalaqal mamat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-hadi lil ummat wa ala alihi wa ashabihi allazina hum kan nujum baina dhulumat amma ba'du fa inna astaqal hadithi kitabullah wa khairul huda huda rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khairul umuri awsathuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allah ta'ala fi kitabil ajiz tabarukan bizikri wa ta'abudan bitilawati. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum wa'idain natiku wasomit fanatiku huwal Qur'an wasomitu huwal maut. Waqala aido inna rajula layabshuru ba'da mauti bisolahi awladi. Waqala aido mal mayitu pil kobri illa hal gorikil mugawas yang tadiru da'watan min abin awumin awaladin awahin awsadir faizal hikotu kanat ahabba minat dunia wa mafiha. Wa qala al-imamu aliyun karramallahu wajha wa radiyallahu an tamamun ni'mat al-mautu ala al-iman. Wa qala aido bunyal iman ala arba'i da'in al-yaqin was-sabri wal-jihad wal-adli. Wa qala aidha kiwamu dunya bi arbati asya'a bi ilmi ulama wa bi adalatil umara wa bi sahawatil agniya wa bi da'watil fuqara. Wa qala fi mau'idatil mu'minin summan nas imamun hamik wa imata'ibun mubtadi wa ima'arifun muntahin. Wa qala fi aidha wa min adabi huduril janazah atafakur wa tanabuh wal istidad lil maut wal masyu ala hayati tawadu wa husnud dhanni bil mayit walau kana fasiqa wa isaatud dhanni bin nafsi walau dohiruha salah fa innal khatimata mukhatarah la yudra haqiqatuha. Wa qala syair min bahril wafir setang tolokan maniatu min diarik watakharuju min ghinaka ilaf tiqarik wadudul qabri fi ainaika tar tarabi diari gila ila suhir birra sisa
aktif. Laisa mamata pastaro habimayitin innamal maitu maitu ahya Shamir walatazal zakir al-maut fanisya nuhu wala lomo bin asta mungkin ayah duriah Nabi calik di Korea ngalangkung ka ieu madrasah. Beliau para habaib layak dipayunkeun, dihargai, dihormati, terutama ku simkuring pribadi, karena para habaib adalah amanul ardi. Habaib adalah kesantosaan keamanan pikeun para penghuni planet bumi. Subihubil anjum, para habaib adalah bintang gemintang cang racaang petunjuk pikeun urang. Safinul linnajat, para habaib adalah safinah. Masalu ahli baiti kama sali safinatin nuh. Paman roki bahapa kod naja, waman taroka hapa kod gori. Para habaib adalah zainul mahapil. Zain, hiasan, dekor, variasi mahapil setiap mahpilah riungan. Mungkin riungan, mungkin acara tanpa habaib, wikan sayur tanpa garam. Barokah na urang suun ke urang sadaya. Rabbi pangpana bibargadihim. Wahdinal husna bihormatihim. Wa amitna fi tariqatihim. Wa mu'afatim minal fitani. Nama kolahu As-Sayyid Abdullah Ibn Alawil Haddad. Qaddasallahu sirrah wa nafa'ana bihum. Reng-rengan para alim ulama, wabilusus keluarga besar, sohibul waridah, sohibul ma'unah, sohibul karamah, pangersa mama sekeluarga di dia, bala putra, mantu, putu, buyut, bawa ke saya mama bawa atos aya sadayana. Alhamdulillah urang sareana barokah anjeunanana tiasa kempel dina ieu kesempatan. Ge para alim ulama nu sanes anu mungkin kusimkeun teu tiasa ditataan hiji-hijina, hum suruj dunya wa masabihul akhirah. Para kiai terutama sohibul bait di dieu sadayana, bala putra mama sadayana adalah suruj dunia wa masabihul akhirah, obor dunia neon akhirat. Urang doakeun terutama anu masih kene jumeneng sing paraos paranjang yuswana. Amin. Barokah ilmuna. Amin. Ilmu parantos katampa katarima sing manfaat. Amin. Dunyana akhiratna. Aparatur pemerintahan wilayah Cilaku, wilayah Gelar, wilayah Cianjur umumna, atasan bawahan dilul ardi penanggung kedaulatan. Pemerintah adalah dilul ardi penanggung kedaulatan bumi pertiwi. Barokah ieu acara haulan urang doakeun ti atasan ka bawahan, terutama nu hadir na ieu acara haulan, sing aya dina sifat keadilan, sing aya dina sifat kejujuran, sing aya dina sifat-sifat keamanahan. Sadayana nu hadir, hadirin
kaum muslimin terutami baraya tatangga muhibin jamaah para santri alumni keluarga besar pesantren gelar di desa daya nuhad dina kesempatan sadayana sepakat ngepatkeun dua pandangan ngalengkahkeun dua sampean datang kana ieu tempat haulan dina ieu kesempatan dengan tujuan mencari keberkahan. Mencari keberkahan barokah kilasna acara dina kesempatan parantos tadi dilaksanakeun panginten tahlilan yasinan nemeku kersa para putu pangersa mama aya marhabaan atuh urang sadayana sumping kana ieu acara haulan dina ieu keberkahan sing dina agama tambah-tambah istiqomah. Amin. Pageuh akidah alusunah wal jamaah resep kana lampah-lampah sunnah jauh tina lampah-lampah bid'ah tambah getol ka majelis ka madrasah ka masjid salat urang berjamaah sikap urang jeung tatangga ramah tamah persatuan urang saya dina muslim dina alusunah wal jamaah sing ulah pecah belah kalayan kasab tani dagang kulina sing barokah aya nasib ka Madinah jeung ka Mekah aya nasib hajian jeung umrah khusus kana masih kene jaro Allah sing engal nikah. Amin. Nikah sing nambah-nambah. Amin. Nambah barokah. Amin. Masih jauh-jauh, Pak. Mau tak sing husnul khotimah? Amin. Aya dina golongan sa'adah. Amin. Nalika maot ucapkeun kalimat thayyibah, pamungkas cariyosan urang, yani sing aya dina lapat la ilaha illallah. Kesempatan basmalah sebagai ibtidah hakiki disambung ku hamdalah sebagai ibtidah idofi disambung ku salawat sebagai ibtidah urfi jadi sahur tukang ngaji ibtidah ayat tilu rupi nu terakhir tadi sanjungkeun ka jalmi anu pangnyong turun sajagat maya pada bumi paduka kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mewah kali ka para duria habaib anu suci mewah kali para sahabat al ahyar anu utami seluruh al atba pengikut paduka Nabi para wali para kiai para santri tatangi wargi sadayana sing kabulatan ku shalawat ka paduka Nabi amin amin ya Allahu ya rabbal alamin salam kobral kalam dina kesempatan simkuring ka pancen ku Syekhul Dernaka atas uleman i acara haulan merupakan sebuah anugerah dan kehormatan di mana simkuring kango ieu Syekhul Bet sanesa saha anjeunna teu penginten Kang Haji jadi di wabil senior abdi oge atuh Kang Haji anu di itu nanti nu ditambah kaya merupakan eta timur nanti na fans abdi luar biasa ulung non margina margi cucu na pen komo ka eyang nama pen pisan ka ibu ramana pen pisan atuh almarhum didi nu dihaolkeun ku urang sadayana aya kesempatan yakni pangasa mama pangeten di dieunya atuh anu nuju haolkeun pangeten Rajab ge pangasa almarhum di dieu menuju ayeuna urang pisan nuju eta merupakan senior pun mertua abdi di hurubayuna oge sami tatuh dina kesempatan satu kehormatan yang luar biasa maka hampunten kasadayana dina kesempatan simkuring terutama ka para kasepuan nya cumologog cumenos ngiring cumarios mungkin teka hartos ngan rupina doa ti sadayana mudah-mudahan we simkuring sing kaangkeun salah saeus anu muhibin ka pangarsa mama mugosna simkuring tiasa cari kesempatan ayeuna ku kituna hadirin dina ieu kesempatan kasari kabukti amrun doruri indal mantiki bahwa ieu acara haulan geus teu bireuk deui. Acara haulan mah geus teu bireuk deui. Rutinitas urang sadayana birul walidin putra terhadap ibu rama buyut bau aki urang sok ngayakeun acara haul. Kelanjutan tina natus, kelanjutan tina 40, kelanjutan tina maju meli, kelanjutan tina 7na, kelanjutan tina kasayan urang tahlil tiap sadinten-sadintena duga samingon tingawitan dug anjeunanana. Apukur simkuring kita ka almarhum teh ngalayan magi Kang Haji nuju di ditu pan nuju di Wurdoyong tahun 9 bungkus nanti semangat hidupnya 9 sana si almarhum 95 nya pengar sama mak mohon sama paling itu 92 setengah hijit ya mak teh 92 pengar sari dia Kang Haji pengen tanda anom kene anjir nama tuh tujungan tun teh tadi dia namanya Yuswa 45 tahun
sayusa sarang simkuringnya 45 tahun. Ayeuna sampai 45. Rupina kitu anjeun lagi ka punggung sayusa simkuringan anjeunna berkah. Nah, putrana 15. Putrana 5. Berkah teh kitu. Korok ka simkuring karek 3. Jauh-jauh ketinggalan kereta. Ketinggalan kereta. Sekedik tentang perkawis berkah. Aya hartina berkah teh lain kudu uyuh ayah segala ayah, tapi hartina berkah adalah menebar kebaikan bagi yang lain. Hartina berkah teh menebar kebaikan kepada orang lain. Sanajan umur pendek, ai berkah mah manfaatkeun usejen. Cara ieu. Jadi almarhum Yuswana relatif pendek 45 tahun tapi menebar keberkahan. Nah, anak loba. Berarti lazim nu iman bakal loba. Tadi Yuswana teh 45 ngaturkeun putra 15. Ano ayah sabaraha hiji? 11. Eta nu 11 teh berarti mukmin, beriman. Rasul bangga di poe kiamah nalika ngabring ti umatna beriman. Aya 11 nya cukup jang pasukan main bola. Cukup. Rupapan ke 11-an. Luar biasa. Jadi ulangi deui, hartina berkah menebar kebaikan kepada orang lain teu diukur ku umur panjang. Kajen umur pendek oge aing berkah mah manfaatkeun usejen. Di dieu sohibul haul pangersa Akang Haji almarhum nujuk kurang dihaulkeun ayeuna Yuswana sebanding Imam Nawawi 45 tahun. Imam Nawawi Yuswana 45 tahun. Pendek tapi manfaat salam dunia. Manfaat salam dunia. Jenderal pengarang Imam Nawawi Kutubul Musonnafat dina Ahlussunnah Wal Jamaah tercatat Kutubul Musonnafat jenderal pengarang ayat 3 Imam Nawawi, Imam Jaluddin Suyuti, Hujjatul Islam Imam Ghazali. Eta golongan Kutubul Musonnafat jenderal pengarang. Luar biasa. Usia 45 wafat, tapi sanajan wafat ngorak kene 45 manfaat salam dunyaeun. Moal aya fatul muin lamun teu aya tuhfah, moal aya tuhfah lamun teu aya minhajut talibin, minhajut talibin karya besar Imam Nawawi. Luar biasa. Imam Nawawi Adkar Nawawi tibyan piadabi hamatil Quran. Atau al-majmu syaram hadap Imam Syairoji kengeng Imam Nawawi. Usianya karek 45 tapi manfaat sealam dunia. Saking resep lah karena ngawas Imam Nawawi dikat tekaburu kawin. Tekaburu kurang benih kuhayang kawin kitab dijual. Ayang gitu ayah. Ayang gitu ayah. Bentar ceraya tapi gak duk iya jangan beri ical jangan dikomong apa di kemana kalau mas kawin. Imam Nawawi mah teka bujeng kawin acan usianya 45 tahun wafat tapi karyana monumental sealam dunia. Dia disebut barak nyambung jeung almarhum. Almarhum oge relatif pendek yuswana 45 tahun tapi berkah ngasilkeun putra 11 eta kabeh beriman. Hiji poe kiamah bangga boga anak beriman 11 urang. 45 tahun yuswana relatif pendek. Imam Ghazali 55 tahun. Imam Syafi'i lahir di jalur Gaza Palestina tahun 150, wafat di Kairo Mesir tahun 204, ngan ukur 54 tahun, tapi menjadi mujtahid mutlak mudawwah, dokumentator madhab. Luar biasa. Para renek Imam Sibawe lebih dahsyat nih, 33 tahun, wafat. Aman, parikarek jadi panitia Singapura. Kalah, Singapura kalah. Luar biasa. Imam Sibawaih wafat di usia 33 tahun. Sa'ad bin Mu'ad bin Jabal di usia 32 tahun. Umar bin Abdul Aziz 37 tahun. Al-Habib Al-Idrus luar batang wafat usiana ngan ukur 22 tahun. Eta wafat tapi 22 tahun teh dijarahan di mana-mana. Mama Gentur Riyadhohna 8 sasi di Al-Habib luar batang. Usiana nu wafat eta karek 22 tahun. Ngan 18 tahun teh geus jadi wali kutu. Ngabring di Cilaku 15 tahun jadi wali YouTube. Ayah cyber. Ayah cyber ayah.
podcast. You know, tentang berkah. Jadi berkah mah teu kudu panjang umur wae. Pangarsa putra-putra Mama Gentur rata-rata mararendek yuswa. Manfaat. Pangarsa putra Mama Cipriangan mararendek yuswana ngan manfaat. Kajun yuswa 60, 70, 80, 80 teh jadi RT RT aja. Kacau. Karena urang datang ka dieu urang singka bagian bareng komo nya panjang umur bari berkah mantola umroh wa hasuna amalu pangersa mama sohibul maunat sohibul waridat sohibul ajaib luar biasa mutawakil rame ka mana-mana dongeng pangersa mama gelan di ditu dieu waridahna kejadian-kejadian anehna ajaibna luar biasa urang geus teu kantos tepang langsungnya sama pangersa mama tapi nguping mutawatir rame ka ditu ka dieu. Katanya coba komo eta mah mama sempur 136 tahun, mama kandang sapi 142 tahun saurna aya nu nyebutna 137 nya eta merupakan luar biasa. Jadi aya keur ulama mah rek panjang alus rek pendek oge. Anjing urang rek kumaha? Kitab teu boga, maca teu bisa, nanya kentara, pagawean geus turu Thailand meunang. Aya begitu aya. Aya begitu aya. Aya Kang Aji mah ditabak bae eta mah Saibul Alfiah. Luar biasa. Barokah Alfiah barokah. Barokah di Aji mah. Alfiah. Luar biasa. Nah urang-urang tuh datang ka dia singka bagian berkah amin. Hayang ka bagian berkah. Di mana itu berkah ayeuna tuh? Pancaran keberkahan rupi-rupi. Nu paling inti bismillahirrahmanirrahim. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama. Modalna berkah nu paling inti amanu wattaqau. Iman jeung takwa baru aya sok disingkat imtak. Iman dan takwa. Mudah diucapkan sulit untuk dipraktikkan. Iman dan jika bakal hayang berkate kudu beriman disambungkeun jeung watakau kudu takwa nyambung jeung cerasan Imam Nawawi innamal barokah bima wafaqa syar'a wa qala ulama dipasang ku lapan inama sebuah maksud yang spesifik dan khusus tahsis cek bahasa Kang Haji Yus mah kosor berarti senior abdi ya. Luar biasa ya, bisa hoyong terang senior abdi Kang Haji Yus abdi terang atuh cenah ngeunaan majelis mama di Batu Karut ku anjeunanana gitu nya di cana ku anjeunanana tuh tah ajengan alpomia senior abdi tah itu enak tuh naik pangkat jadi mama cyber alpomia tuh beli bareng ngos naon ka anjeunna sok mangga di perkawis kitabna aya di al itisom nya pan bae bagian maklar ya luar biasa tah ngos alpiana di tabak baya ngos aruna di Kang Haji tah Kang Babang tah oh, bagian kosidah mah anjeunna gitu nya terangan bahar aya 16 ulah jadi lamun hayang berkah modalna dua hiji iman kadua takwa be dieu cerasan ulama Imam Nawawi innamal barokatu bima wafaqa syar'a wa qala ulama amang hirup hayang berkah ma wafaqa syar'a kudu akur jeung agama wa qala ulama kudu akur jeung cerasan mama gelar mama gentur pangarsa anu pangarsa mama baden pangarsa mama sadamaya pangarsa noled tuh pangarsa mama cilaku tah mah akur teu kalakuan jeung pangarsa mama tanah baru jeung pangarsa mama cipriangan akur teu aman ari mama majalaya ai mama sadamaya sok final dara Binali. Aing geus eta nu diramekeun wae eta pana teh. Malam Minggu enjing nambah di tanah baru haolan, sim kuring ngeteh sarta acan bobo jeung ngora kalita jeung bobo di ngora kalite. Agolere kitu tah, malam Minggu hari tata. Gerbuk di eta santi tu naon? Gerbuk rame. Naon ieu bae rame urang? Bili aya anu kasurupan, nya patulan teh nya. Gerbuk kiuhur, rame.
naon ieu ka putra teh mun kali 10 tahun teteh teh beres bisa aya bisa aya kasupan bisa aya nu ngadat buku-buku bisa gelut mah rame keukeuh teh rame gugurukan putra abdi tengah waral rame banget. Pas abdi keluar langsung ngar panto hei aya naon dia gendeng aya naon langsung tiarap jempling. Kajero deui. Kajero deui. Rame deui. Dia kajawab ah, naon baru dak ah tepkeun bobo we. Enjing langsung berangkat sareng hadeunap ka Tanah Baru. Berang di si sarua dadang rada ieu teh rada nyendat, perjalanan rada nyendat. Pe tinggal robdo teh geus parkir teh. Aduh, euy rame peutingna dina. Nah, Indonesia meunang. Tak desim kuring teh. Penting teh mah. Oh, nya meunang. Mainan baru dak jembleng. Minggu, Senin, Selasa, Rabu duka patwet kemudian surat berarti surat deh. Tapi kan suratnya surat tegenah teh nih. Surat tegenah. Om beringan ngomong teh ada cilik nih. Tanyakeun langsung, "Naon ieu teh?" Elek ku Thailand. Ini potret hari ini. Potret hari ini. Tidak bisa menutup mata bahwa tentang akhlakul karimah para guru geus hilang di sebagian kita. Di mana teuing aya dongena pangarsa mama baheula kunyaksian final. Nah, ieu mata kurang sambungkeun deui keberkahan anu tos diraih ku pangarsa mama gelar, diraih ku pangarsa mama Sadamaya, diraih ku pangarsa mama Tanah Baru, diraih ku pangarsa mama Picung, diraih ku pangarsa mama Guntur, Al-Alim Al-Alama, ku pangarsa Pasekon, ku pangarsa Cina Cipriangan, Cigadong, Warudoyong, eta sadayana merupakan anu paratos mencapai kana titik keberkahan. Pangasa mama di dieu waridah waridahna dugi ka menjelmakan majelis taklim ka pangasa Kang Adius aya 135 tempat di mana-mana menebar manfaat bagi yang lain ngajak solawat, ngajak naria, ngajak asubuh ibadah di tol luar biasa. Mari kita rajut kembali keberkahan yang mungkin telah berserakan sebentar saja ya. Mudah-mudahan sampean berkah sing kenging barokah. Ya, kita guru iman. Termasuk masalah haolan, ya teh haolan teh naon? Pesan moral tina haolan, hiji jelas urang teh nalika maot, dahi maotna ayeuna pangarsa mama mah jelas ieu mah pangarsa almarhum di dieu jelas eta mah. Mana nu tadi sigiran teh? Laisa mama tapastaro ha bimayitin laisa bimayitin sorkan haji tambak baya dia subkeun laisa kana khobarna magi warna piuki bibi laisa mutawajjahun ila khobariha laisa bimayitin bajaidah ai laisa mayitan tidak dikatakan mati saha yang tidak dikatakan mati man mata jalmanu maot kok aneh ongko maot tapi tidak disebutkan maot laisa bimayitin man mata teu disebutkan maot ari jalmanu maot aneh kira piraku ongkoh maot tapi teu disebutkeun maot piraku ongkoh maot teu disebutkeun maot pan ieu teh tapi teu disebut aneh teu aneh teu aneh kumaha dibawa kana logika lismantek sabuse an nafsihi moal bisa terjadi berarti teu salah buse an nafsihi anda ingin mencabut kopi dari gula dari kopi dari kopinya, terus pahit dari kopinya, gula diambil manisnya, mua bisa panas tina sene, mua bisa mengeta ada mun intikar sama dengan alponia salah buse anak sih, mua bisa tapi ya bisa, itulah agama karena sintesis logika dan mak dan agama jelas jauh berbeda tapi itu berarti itu agama jeung logika moal bisa direndengkeun. Agama sumber segala kehidupan manusia hayang selamat dunia akhirat. Ai akal mah hanyalah menjadi sebuah pengontrol antara bener jeung teu na eta ku akal. Tapi suatu kesempatan mah eta akal ge sok nipu ka anjeun. Buka Al-Munkir bin Adolah Imam Ghazali. Anjeun ulah wakaf begitu saja memberikan kepercayaan kepada apa yang dilaporkan oleh panca indera.
anjen boga leungeun, anjen boga ceuli, anjen boga mata, anjen boga bibir, anjen boga perasa, pencium, anjen anjen boga cenah penglihatan, pendengaran. Eta teh alat keur nganyahokeun alam dunia, tapi lain untuk menghukumi kebenaran. Kenapa? Karena kebenaran lebih tinggi sintesenya. Terkadang panca indera anjen, anggota anjen sok nipu. Urang Sunda ngomong, ulah kabobodo tenjo. Sabab mata sok nipu. Tadi ayeuna anu nyepelekeun urang Sunda cenah. Gagabah kitu eta. Gagabah. Urang Sunda leutik-leutik sok teh awakna. Eta nama gede. Apal wae. Masuk cyber pas. Pas dia terus masuk anggota cyber. Ulangi deh. Ulangi deh. Soal yang gue jali, buka mankula al-munkir minad dolal yang menyelamatkan dari segala kesesatan. Anjir ulah waka percaya karena naon laporan leungeun, laporan mata, laporan celi, laporan biwir. Itu anggota disebut kodiah mahsusat. Bisa ngahukuman? Bisa. Tapi ulah waka letak percaya. Naon katingali cek mata anjir etete indah, belum tentu faktanya indah. Anjir ningali gunung gede, oh indahnya. Coba lempang kan itu. Ini seremoni kehidupan. Dan kita harus berpasapat dalam kehidupan. Eh, puting-puting. Mamang ke dapur pas lampu bareng. Aprak-aprak neangan bensin supaya orang nyalakan lampu. Penerangan. Datang tadi juga dia. Kayak sedap parem. Atuh. Teka tinggali upui apa yang cukup capa ai barang gep tekan hiji benda nyenyon naon ieu nyenyon hai di usapan teh leueur licin hai nyenyon alah iya cukurang pedo cieu ieu ceuk leungeun langsung eta indra praba melaporkan secara sistematik kepada otak this pedo nyenyot enak berahi lampu bareng horeng beuteung bancet arti apa yang anda temukan yang dilaporkan oleh indrawi anda peraba belum tentu itu seindah yang anda bayangkan. Mata cek urang Sunda ulah soka bobodo tenjo tinggal batur boga mobil mewah, imah na megah, pamajikan lagi jawajah jamila. Belum tentu itu menemukan kebahagiaan. Karena dunia bersifat semu dan hanya menipu. Betul-betul? Aduh. Uang bukan segalanya. Cek kebaturan, tapi segalanya perlu uang. Pelangi deh. Nu ditinggali ku mata belum tentu seindah aslinya. Apa yang dibayangkan oleh imajinasi belum tentu anda indah dalam bentuk ekspresi. Jadi sesuatu itu belum menemukan hakikat kebenaran. Pomo karek bengkak cebatur. Oi ajengan anu kieu. Tong kan dipercaya. Ieu teh karek beng. Laisal khobar bil ian. Pomo aya nama loba. Ho ho. Itu ya, lawan tina hakun ya, hakun hoak. Mata si anggo jadi gus atuh mata tong waka dipercaya nu katingali ku mata tong waka dipercaya nu kadenge ku cili tong waka dipercaya telepon halo aduh golepak urang pasti nih pasti we indah ditinggali nini dilaporkan ku mata, dilaporkan ku pandangan, itu belum tentu hakikat kebenaran yang pas dalam aslinya. Mata, itu yang gue cari, ges, anjir tong waka percaya karena laporan panca indera, kudu kasaha tuh percaya, taekin sintesina, buang segala apa yang dilaporkan oleh anggota dan anda letakkan kepada logika. Ah, aing manek percaya karena laporan akal, weh. Bula waka, si yang gue cari, saya menemukan si yang gue cari, ya. Riset secara 3 tahun terus ingin menemukan di mana akal ngabohongna. Ternyata hasil riset melaporkan akal anu kurang diagungkeun, akal anu kurang teh ayeuna aya golongan neo mu'tazilah liberal. Eta neo mu'tazilah alias mu'tazilah abad modern. Ya,
eta teh menggunakan rasional akal. Itu nya melebihi segalanya. Ternyata sekali-kali lagi akal pun menipu Anda. Imah kumaha kejadianna? Anjeun Abang Sare keur waktu sare didinya sakabeh anggota teu berfungsi. Mata nutup, jeli tengah denge, biwir teu bisa ngucap, suku kabeh namprak dabengan sare, disebutna dihaburuhil hayat. Dihaburuhil hayat maot, dihaburuhil yakdo adalah sare. Keur sare dirinya eueuh nu berfungsi, tapi tetap dina hate urang aya nu berfungsi, akal mah teu deukeun mati. Keur waktu sare akal teu deukeun pae. Teu deukeun pae akal keur waktu sare. Leuw eta akal imajinasi dalam dunia mimpi. Maka eta akal apra-aprakan dina impian seakan kehidupan yang nyata. Dina impian anjeun keur muda-muda wanita. Indah-indah? Indah lah. Lompat mangkat ka kebon raya, bari neangan diuk tempat eueuh sasaha, ngan ukur anjeun berdua, handapeun tangka camara, wanoja jeung jajaka, bari kaayaan gagah perkasa. Diuk berdua eueuh sasaha, setan ngagoda ya terserah Anda. Itulah bayangan yang hanya laporan logika cek dina alam impian. Ciburang enak mana disebutnya tadi? Biati Budri. Mimpi yang indah. Para koreja kudang. Gini emang ngimpi. Berarti eta akal nipu teh. Nipu dalam dunia mimpi. Oh gue satu. So yang gue jali. Ringkeskan baik. Akal tong waka dipercaya. Komo panca indra. Kasaha atu ajan kudu percaya. Nu tadi sumber keberkahan. Agama lah sumber anu kurang kudu dipercaya. Lain laporan panca indra, lain logika, tapi agama. Jadi terjadilah diskusi antara Sayyidina Luqmanul Hakim jeung jadi putrana. Saur Sayyidina Luqmanul Hakim anu jeung putrana nyarios, cek putrana heula naros, ya bunda. Saur Sayyidina Luqmanul Hakim nya ngobrol jeung putrana, ya abati sa putrana, ya abati, ayul hisab bil insan khairun. Wahai bapakku, perilaku apakah manusia ingin masuk dalam lingkaran kebaikan? Saur Ramana, adinu, kau ingin berada dalam lingkaran kebaikan? Adinu, peganglah pelaturan agama. Oh berarti, hayang berkate, akur jengjelasan Imam Nawawi, maka ajar kudu akur kahirupan teh jeung kudu cariosan alim ulama. Ay agama teh sumberna opat. Ku masuk ke haji tambak bayan dan alpia, kador bial abda musia wa atam tabinial hako manuton bil hikam. Wa atamu tabinial hako nu leuwih sempurna-sempurna penjelasan kaula dina agama hak teh ida kana manuton bil hikam ketika berdasarkan hikam hikam jama taksir tina hikmah hikmah eusina opat sa Ibnu Hamdun alkitab wa sunnah wal ijma wal qiyas sambung jeung pawaidul makiyah la sabila ilal wusul illa bihibdil usul wa usul syariah al mujma alaiha arba'at wasya alkitab wa sunnah wal ijma wal qiyas. Pondasi agama adalah merupakan pondasi cikal bakal agama opat Al-Qur'an, Al-Hadis, Ijma jeung Qiyas. Berarti lamun aya pagawean, lamun aya ucapan, lamun aya segala bentuk kalakuan teu akur jeung opat faqulu qaulin au fi'lin au halin lam tashhad bi usul syariat arba'ah fahiya bid'atun. Segala ucapan, segala tingkah laku, segala pagawean nu teu akur jeung anu opat fahiya bid'atun, itu modernisasi agama. Bahaya teh. Bahaya teh. Bahaya. Maka urang sabar. Nah hirup teh sing akur jeung agama. Sing akur jeung agama. Sing akur jeung cariosan alim ulama. Ngutip cariosan pangasa mama tahun 82 abdi nampi risalah kana ieu kenging pangasa mama itu di cugunang kene dinyalindung kene dibabakan kene di musim kuringnya. Nampi aya selembaran ieu teh pangasa mama. Anjeunna sakarep bade wafat. Jadinya aya cariosan wallahi ma farokukum an malalati di akhirna adalah nutrekeun hilap ka abdi ta bet terakhir wasiat ka santri-santri kade ngaji tah eta wae urang cekelan wasiat ka santri-santri kade ngaji. Oh berarti lamun amang hayang akur jeung agama, hayang akur jeung cara ulama, sok pangasa mama gelar wasiat ka santri-santri kade ngaji ulah begat wasiat ka santri-santri kade ngaji ulah begat.
hati atau intinya ke orang bendel ke kesimpulan sebagai konklusi dari jatina ya pertemuan berarti orang teh kudu melanjutkan segi perjuangan pangasa mama anu urang ayeuna akbar haulna pangasa Kang Haji di dieu kudu dilaksanakeunana adalah kudu daek ngaji kudu daek ngaji buka pinggir bugia ngaji sejam lebih utama daripada sholat sunat 1000 rakaat ngaji sejam lebih utama daripada ngalongok 1000 nugering ngaji sejam lebih utama daripada ngalayat ke 1000 janajah. Nah satu keharti pilaku ngalayat 1000 janajah jeung ngaji sejam hebatan ngaji pan aing ngalayat teh bisnis meureun. aya kamari 2 tahun 3 tahun masuk ayeuna urang dilanda pandemi di mana semua sisi kehidupan secara krusial porak-poranda. Tukang tani ngeluh sesuai harga modal jeung harga jual. Para pedagang ngeluh pasar di mana-mana ditutup. PNS guru sakola ngeluh sababna belajar lagi daring. Ripuh. Kaditulah tejeragaan para anu biasa urangnya nyanda KBH kabeh tukang Mekah tiarap 2 tahun ayeuna. Tiara, kebiasaan jelas kumanek haji apa nek umrohan, harta jarah kada juga dia dilarang, kabeh ngaruleng manusia nya ngan anu ditinggal di rada indah teh ajeng. Ajeng mah nyantai teh. Batu lu ngaluh ge Kang, abi cara dagang ngeluh, anu patani ngeluh mah nama ngodod. Baik Alpomia, dengan coblo, punya alitisop atau pengesakan aja tambak bayar. Tunya anak sor tu di itu gek prom. Waduh deh tu nih. Ditanya teh kunoan itu makai harap hebat kia, batu mengeluh ya teh. Kunoan ia mah bagus kia, hebat kia. Nanti kemana juga ayah nak? 7 nak je. Karek ecan mah nurunkeun berkat ka kemana di? 40-na belah ditah. Aduh eta panen nu maot loba. Di menes geus ngobrol jeung sadia nu pindah ka abdi we heula naon? Di lembur abdi nu maot salembur 22. Eta tahlil anjingan geus tiga bagian waktu. Kang di abdi magrib. Jelas magrib mata mah. Jam 8 di dieu, jam 9 di ditu, jam 10 di dieu. Wah, kuring sa ditu sampai 22 tempat. Si anjingan aing weh hese. Hese atuh weh. Geus kabe di ieu di kolektif langsung kabe di masjid bereyek 22 anu soibul musibah ka masjid kabe. 22 soibul musibah ka masjid kabe. Geus jadi jang grup ayeuna jeung anu tahlilna santi kabe ka masjid. Tiga burung aja dah sapuan-sapuan itu dah ayuh ya terus tahlil. Nya sedangkan 22 teh kali saurang nanti kan mau mie sedap di lu. Mie sedap di lu. Aduh bayangkan kayak 22 genep puluh ansa kadusa tempat. Nubunga sandri ya. Yang saat itu stok ya. Saat dicar ajingan mah lah ti saurang musibah sakardus bawa kontainer ajingan bahkan di ajingan teh sok we terapi ben we jar sok maraot terus padahal jelas eta utama keneh ngaji sejam daripada ngalayan 1000 jenazah. Nah bagi bisa gitu moal beres ama ngalayanna lamun teu make elmuna. Kewajiban ke jalma hirup nisbat aya nu maot opat ngadusan ngasih kain kapan nyalatan ejeng ka dituna nguburkeun eta amrun deureun geus teu bireuk deui lajeng ka dituna hak mayit boga daen hutang kana masalah kana cara hutang ka Gusti Allah hutang kepada manusia kumaha wasiatna kumaha tirkahna berarti deus aya bahasan tentang baroidna eta teh uruseun ka urang sadayana eta kabeh bidiahna masalah tirkahna paroidna moal beres ngurusna lamun amang teu boga ilmu rek kumaha ngadusan mayit lamun teu make ilmu rek kumaha cara nyalatan mayit lamun teu make ilmu rek kumaha cara kadituna teh ngabuntel mayit lamun teu make ilmu tiga ilmu dina masalah mayit teh aya adab-adabanna buka kitab mauidatil mu'minin ihtisar jana ihya ulumiddin wa min adabi huduril janajah dina sapkodia jujia dina sapali etika adab kehadiran kalau kamu makan atap pakur amang teh lamun tetangga ayah nu maos buru-buru datangan langsung meninggali mayit ka goler nyangirah ngaler tapakur mikir amang teh tinggalikeun mayit teh kan kitu kudu tapakur kumaha tapakurna
Ieu teh mayit teh manusia, aing ge sarua, asal manusia, lain di alam dunia, tapi di tempat anu istimewa, surga. Nabi Adam jeung Siti Hawa ngan lungsur ke alam dunia, ngaranana geng ngumbara, ngaranana ngumbara moal, salila-lila pasti bakal sementara. Nu sementara bakal kembali ke tempat semula. Aya sedengkeun pangbalikanna ternyata teu mesti surga, make aya dua, aya surga jeung neraka. Tah kitu mikirna teh. Yo mikir ningali mayit teh aya pidiahan. Bisnis deui wae. Kudu make ilmu kawe oge. Watanabuh jeung kudu eling amang teh wal istidalil maut jeung urang ge persiapan urang ge bakal maut. Sair nu tadi dibaca Bahar Wafir satangkulu kal maniatu min diari satangkulu ka sintan pis asup kana film dore bakal minahkeun ka anjeun amaniatu opo kematian di mana ya lu opo pasti jadi pangil. Pangil dina jurumia al ismul marfu, pangil dina alfiah alfailul ladi kamar poe ata eta pangil. Ngan aya namana yang ngan pangil teh kudu dina jurumia, teh kudu dina alfiah, neng ngan pangil di konter loba pangil. Opo. Aya. Kita pangil poe akli. Arul. Opo. Satang kulukal mania tu bakal minakan ka anjen kita sorangan maksud nama lobaan bakal minakan ka anjen saraya almania tu kematian anjen teh moal cicing wae di imah gedong bakal pindah kana liang lahat sarang gedong watah rujumin diari ka ila kobrika anjen bakal pindah di imah gedong menuju liang lahat sarang gedong wamin gina ka ila tikorika di imah anjen sagal ayah suka jauh ka sarang gedong sagal hati ayah di imah urang ayah beas kulkas, ya. Kompor gas, ya. Suk ngejar kubur, ayat tuh pernah tinggal cas, ayat tuh, rekian di situ. Buat duduk kobri tar api air naik di jero kubur, anjen badan sakujur, teboga batur, dua mata dijadikan makanan empuk kubila tung kubur. Sedangkan wa ainul goyer tar api diarika awak batur nyicingan imah anjeun. Anjeun teu ngajolokong di jero kubur, badan sakujur teu boga batur. Pamajikan anjeun kawin deui ka batur. Dieundeuk-eundeuk ka luhur kasur. Anjeun di jero kubur babak beul. Makana eueuh deui. Keur ka urang iwat istidadil maot persiapan. Kajeun kawin di ka batur ge aing urang persiapan amal mah insya diganti ku Allah pamajikan amang. Amang bakal jadi ahli surga. Di surga, hiji ahli surga kabagian kapling tanah opat negara. Hiji kapling tanah pinuku residensi puri-puri en gria-gria. Hiji gria imah ngawangku kana 70 kamar. Hiji kamar 70 ranjang. Hiji ranjang 70 bidadari. Jadi amang moal kaburu make kolor. Haji. Abdi heula abdi. In ashabal jannah bisyukur surat Yasin bisyukur epil jima ahli surga bakal jeng bojona berjima cekita tafsirna jimana ahli surga ke bojona sekali nga jima 70 tahun tahun 2020, 2030, 2040 kita tangak kang can beres mencan sekali na sedangkan ia renyam 7 Kakbah ini ranjang 70 beda dari bulan cina letoy moh di surga teh ayah depot kuku bima moh letoy moh dan mulane almarhum pengasah mama kurang kasasian barokah anak kang haji ini dia kasasian kurang barokah anak ajil ikhlas min ahlil jannah asyratun lam yabla ajsamuhum ba'da mautihim 10 jasad di jero kuburna moal busuk moal buruk 10 jasad moal busuk moal buruk 1 al-goji fisabilillah perang agung agama Allah Sayyidina Hamzah di perang Uhud Mus'ab bin Umair di perang Uhud Sa'ad bin Mu'ad di perang Quraidah wafat di medan perang Sayyidina Hasan diracun Sayyidina Husain di padang Karbala Sayyidina Ali dibacok oleh Abdul Muljam Sayyidina Umar ku Abu Lu'lu di Doret eta sahid-sahid perang maut mah moal busuk moal buruk
cek orang gelar, orang cilaku, orang ordoyong, ah tadi tukang peran dewek kan. Coba paket kedua nau, tempat buruk awakku. Kedua al alim, nomor busuk, nomor buruk teh al alim ajingan. Oh paket mama gelar sama aku, paket almarhum di dia, kurang tembolan. Ayah kene paket jati dulu ayah kene, depan 10 tenang stok nanti. Goji perang henteu. Alim lain, naon atuh katiluna, nomor katiluna, nu moal busuk moal buruk teh algori, nu moal dikunclung. Cing atuh kaopatai dulu dikunclung pake heula. Urang poe munculkeun ke langsung dicitaru boga. Kaobatna al muadzin tukang adzan bae. Aya celah. Maka periak asa ayeuna di masjid lapan urang jajaran. Ulah penting, ulah buruk awak. Teras deh, anu kalimana moa busuk moa buruk naon cenakan itu teh hamilul Quran tukang ngapalkeun Al-Qur'an. Eh digelar mah urang kali salayana neme aya urang kali ngaoskeun ajab bisa sabaraha tah mandang 15 berapa? 12. Eta bagus alasanana eta teh kana berjakna ajab kumo kana Qur'an eta teh kitu. Min hakil walad alal walid salah satu asya ayu hasinasmah ida bulida wa ayu alimahul kitab hurufan Al-Qur'an hamil Qur'an Allahumma rahamna bil Qur'an. Nipas kene aya moa busuk moa buruk pamajikan leungit. Nya duh nya kamari tah pinten bojona akang nu bungsu ti sadamaya ngantunkeun urang aya dina rahmat Gusti. Kitu nya sapuluh sadayana nu moa busuk moa buruk al-anbiya para nabi moa busuk moa buruk nya tos naon anu moa busuk teh deui kaditunah teh kitu nya sapuluh sadayana teh. Coba papai, al-buji nu perang, kadua alim ajengan, katilu al-abdin tukang adan, kaopat al-gurik dikuncrung, kalima cina berarti hamilul Qur'an, kagenep berarti man mata yawma jum'ah, katujuh al-mar'atul latih tamutu indal wiladah, kadalapan al-anbiya, kasalapan, kasalapan, tak sempat kita jangan, nanti deh, kasalapan, asyuhada, nu mau sahid, teras hiji deite, dasapuluh sadaya nanti, ya 10 ambil Al-Qur'an muadzin menyanung sama ayo dong ini tuh mah di pasekon seberang Warudoyong aya kuburan
ka garis ku jalan, dijari diayakeun penggalian, aya pemindahan. Barang breh eta kuburan kasaksian mayit ngajolopong di jero kubur nini geus 7 tahun lami aya di lapatna tapi digali kaen kapana teh istuning rapi teu busuk teu buruk eta jasadna bahkan kembali neuh-neuh ngora deui kaen kapana ge teu busuk teu buruk bahkan wangi hebat naon amana ieu sini nini ku hebat sugan shalawatna sugan sedekahna eueuh teteh kasapuluh teh asa hiu jeung berehan nya berehan, ieu berehan ah galib jeung batur shalawat ah biasa wae ka majelis taalimna ah biasa wae galib ye hebat ditanyakeun teh naon sabar dipangnyandung ah. Gusti sedangkan ai ilmu kudu diamalkeun ah. Uy ka bumi kang ngajeun tamak bayar bijakeun ka bojo ah. Urang uy ka bumi jam 1 wengi tos dimana kang maulidan istirahat ya hasilnya tak kejo berkat lain etak cik bujur di soleh abu mah yang tadi bahasan aja nggak naon oh ayah jasad nini kusti tahun kami barang digali dik dipindahkan dekat garis ku jalan pasti ya, maka ternyata etak teh si jasad teh tebusuk teburuk kain kapan lagi wangi cik bujur di kamarnya teh awal laki cik aja nini ini laki oh nyanyi kang eta amalan teh naon kang bisa aneh geus hayang nyinyir kan ya bodoh kira-kira eta urang gelar urang cilaku bantun teh geus bebeja ka bojo naon teh kang amalna teh sabar dipangnyandung eta ngomong sakitu wani teu wani teu wani teu ikana mama cyber ge mah wani komo aja itu sama mena hoipin mena hoipin itu biasa dicontohan ke mertua ya gitu tanya aduh cigana bojo urang ya mah ya dilaporkeun kitu langsung udang lek cangkeng urang ngamuruk aing mah kan jadi buruk biasa lagi tapi kamu ulang dia tapi tidak jadi ulangi deh mudah-mudahan pangasan dia mama angguru mama kau kayak sepuan dia kang haji jelas anjing ayah di pangkat al alim iya teh ajengan bari mana wat sahir gerang jalan gerang ilmu bari gojua perang ayah ajengan teh berperang ngelawan hawa nafsu luar biasa batu nafan ini teh pararina lah jangan macam cinga yang ngobrol tahan ditahan di Sukabumi kejadian jam 7:30 tur mimpin sholat berjamaah imam manehna teh ajengan makmum eta tilu jajar barang 7:30 cik ajeng cik imam teh assalamualaikum sholat berjamaah langsung eta makmum tilu jajar assalamualaikum cik beriak lompat imam enggak bilang ka mana imam teh di ruang aja kino kino dengan kusik ke aduh cerjur mata saya kan masih dalam mencari lembur ay pasaran gigiran bang lumayan udah tapi lembur orang antu tidak imam soleh mana mana ajingan kur melangan hawa nafsu cicing sila langsung dar giliran awal doyong dipraktekkan ke ajingan dah astagfirullahaladzim 25 bismillahirrahmanirrahim 40 hiji langsung ya la ilaha illallah syarikalah langsung Allahumma ajir minan nar Allahumma anta salam langsung ayat kursi langsung amanah rasul syahidallah langsung kulhu falak binas langsung Allahumma ini ala dikrik subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 ngadua separa 4 jam langsung mana teh alam nasuh 8 langsung ialah tipe 128 hasbunallah ni'mal wakil 450 lila teh man lila atuh hidup kita ajengan pan sabar we gitu terus langsung abadiah isa langsung witir 11 kurang mah sejam setengah we jam 10 karena keluar alhamdulillah mayana tenang ininya terus ngerasain pas sunatan langsung keluar di luar papage nyuntas balik pinang meriak di jalan teh lain dicarekan ku ajengan teh kalah ditanya euy mana nu meunang aduh ternyata diam-diam pengamat oke ulangi deh ya
taburang asing keberkahan ku aranjeunan anjeun. Bersama mah luar biasa. Luar biasa. Jawa Barat geger atuh kumaha sama Magelar. Kupangasa mama anu geger kupangasa angja mudipa. Luar biasa. Urang mudah-mudahan sebagai muakid terhadap beliau muasis sing ngikut di tapak lacakna. Oma Yalil udo bayati khalafa anhu fil irobi ida mahdifa. Manakala mereka sudah hilang, kita siap untuk menggantikannya. Dan ia berarti tanggung jawab moral ke urang, langkahkan sampean, tepatkan pandangan, siap datang ke pangan. Iya. Alhamdulillah, udah naik kesempatan pasantren mama gelar ayah, pala putra nak rea, sok lengkahkan sampean urang, tepatkan karena mingguan, putra urang, sinama santen di dia, anak iji urang, sinangara raji. Nucek tadi teh ngaji sejam, lebih utama daripada sholat sunat 1000 rakaat. Nah, sahabna, rekuma benerna sholat sunat, lamun eta teu make ilmu. Dina riadul badiah sami dina nihayat ujian diatur. Salat sunat teh aya nu rawatib, aya nu goer rawatib, aya nu muakkad, aya nu goer muakkad, aya sunat berjamaah, aya sunat sorangan. Aya salat sunat anu eta mah ngaitibar sabab buta kodim, sabab buta akhir, sabab mukorin. Aya salat sunat anu kudu musim halodo kudu musim hujan. Da cara istisqo. Kok kudu loba hujan kieu? Kok istisqo? Banjir atuh. Ayah sholat sunat aku pakai amplop baik. Ah, teu make teh teu deukeun jalan. Cara polisi sholat hadiah. Ya teh mah da pikir-mikir heula. Ngomongan mah nya diumumkeun parajin sadaya teu naon kana tajia sadayana. Abi kawakilan ku Soibul Musibah, Soibul Janajah dina waktu maghrib. Mudah-mudahan sadaya ditakdir ku Gusti nya panginten mau sholat unsi. Aru tungutan ya mohon. Baru waktu lihat, wah jemplinya. Kalau kayak Kak Imah, terjadi sugan, cina. Terjadi sugan. Ya tante mikir mana teh? Ayat kursi banyak, eh. Al-Hakumut, Cangkulu, Sabelas. Tapi jemplinya teh. Mikir tuh warnya tak? Iya tak? Jadi gentong. Aduh. Beda aja langsung ku Soibul Musibah teh kang mentan ieu apun sih. Nah. Dua lembar beureum. Wah, musu teh mah. Aduh, teuing teh teh kumaha nya? Adat sugan nya. Adat teh kumaha. Teh kumaha. Aya kitu. Aya Abu Yadim Yati mah cadasari. Eta mah unsi teh setiap maghrib 8 rakaat opat salaman. Salaman pertama hadrot kamu ibuna. Hadrot ayeuna salaman kedua, hadrot ka maulana, salaman katilu, hadrot ka bojona, margi bojona tos pupus tahun 84 rakana rayina Abu Yadim Yati. Tos wafat mah tak ti barang mulai 24 bojo tapi ka Yuswa Abu Yadim Yati tahun 2003 wafatna teras diunsikeun tiap magrib. Ternyata suami terhebat temennya. Diunsikeun teras salaman ka opat, hadrot ka arwah mukminin. Kabeh ka bagian termasuk ka nini urang pan pijuna matara. Abu Yadim mah tiap pagi Abu Yadim mah. Luar biasa tanya. Jadi sholat sunat teh macam-macam. Aya sholat sunat teh kitunya anu ngaitibar waktu. Satahun sakali we Idul Fitri Idul Adha. Aya sholat sunat teh anu rukun lagi dua kali. Khusuk jeung khusuk nya eta moal tiasa lamun amang teu terang ka pangan. Berarti kunci keberkahan teh urang kudu daek ngaji. Alhamdulillah gelar pusat keilmuan, pusat pesantren jampang nyebar ajengan-ajengan lulusan ti gelar. Perjuangan almarhum pangarsa Kang Haji Uu, perjuangan almarhum pangarsa Kang Haji Abeng, pangarsa almarhum perjuangan Kang Haji Jandan eta nyebar di mana-mana. Tinggal urang pala putrana alok-alokna pangarsa di dieu Soibul Haol pengintan kajukan dia gerakan dakwahna eta merupakan pesan moral, beban spirit ka urang mudah-mudahan tiasa melanjutkan. Sadayana ini para putra anak mudah-mudahan supaya ilmu manfaat, barokah, menuju santai di mana-mana sing hasil ilmu manfaat, bari barokah. Kantunkeun urang nalika maot urang sing maot husnul sahur Sayyidina Ali tamamu nikmat al-maut alal iman, tamam masdar di mana isim fa'il. Nu nyempurna tentunya seluruh kenikmatan teh ternyata deui al-mautu alal iman nalika maut sing tetep iman. Ari iman, iman teh aya ta'rifna, iman aya tangkalna, iman aya pondasina, iman aya dahana. Iman sok kunung. Iman seperti jamur telanjang. Nya. Iman sok pundung. Tahun 2014 simun ditakdirkeun ka Mekah
kamu kahela dah margi sekuritas secara pribadi teras hajian tanggal tiru haji tanggal opat sedengar itu teras kamu kah 30 dinten di Mekah teras ke Madinah, di Madinah langsung ke Masjid Nabawi, di Masjid Nabawi Raudhah Syarifah ayah hadis opat ngajejer ditulis di bingkai figura hijau tinta emas. Satu syafaati hakun yaumal qiyamah, kedua syafaati li ahlil kabair min ummati, katilu mabaina kubri wa min bari raudhat min riyadil jannah, kaopat innal iman layak rizu ilal Madinah kama tarizul hayat ila juhriha. So Rasul wajib sidik innal iman layak rizu layak rizu tafsirna ay layar ji'u sesungguhnya iman layak rizu ay layar niscaya akan kembali iman akan kembali kemana? Ilal Madinah ke kota suci ke Madinah kembali deh iman geus nyebar ke wilayah negara ke wilayah berbagai nusantara ke tiap-tiap negara tiap kota geus nyebar ke cilaku ke gelar sarua ke doyong sarua ngan eta iman anu geus ngajik dina diri dina istri dina para putra putri geus aya di tiap bumi eta iman ternyata bakal pundung layar jiu ilal Madinah bakal balik ninggalkeun amal. Goodbye wardoyong citi, goodbye gelar citi, goodbye para santri. Kami akan meninggalkan anda sekalian ke Madinah suci. Ninggalkan orang. Iraha eta iman ninggalkan orang. Ketika iman geus teu dipalirek kudu bogana. Imah tahun 70, tahun 80, tahun 85 sih kuring nyaksian. Tiap imah, maghrib-maghrib. Salaki ngaji Quran, pamajikan sholawatan, nuletik alif-alifan, nunggu di natijan, nunggu di nepisan manakiban, marhabaan, ratiban. Rame di imah, ayah iman. Di imah, ayah Quran. Di imah, ayah sholawatan. Di imah, ayah tijan. Di imah, ayah ratiban. Di imah, ayah kosidahan-kosidahan. Rame. Ela tahun 70, tahun 80. Kita saksikan di abad 21. Abad 21 tiap maghrib asal kita ngaji Quran salah kita ngaji Quran deh tiap imam salah kita ngaji Quran deh pemajikan salawatan deh nuletik alif-alifan deh juga denatijan deh ratiban deh kosidahan deh diganti acara Kangjeng Nabi kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji setiap bumi dicarikan ku pelajaran Nabi eta bumi can racaang teu butuh ka racaang lampu deui sajen deui. Tapi ketika diganti eta acara Kangjeng Nabi nu ngaji Quran, nu shalawatan, nu alif-alifan, nu marhabaan, anu sorogan, anu ratiban diganti ku acara Yahudi. Diganti ku program Nasrani, diganti ku acara Marjana, Arjuna Majusi, aya nu nyanyi, aya nu nari, aya tendangan penalti. Eta tanpa disadari eta imah amang pengusiran iman terang. Sebab imam amang ganti cekolot lagi ciri geus datang cara iman diganti ku kesetanan kan saya teh balik mau eta iman ke Madinah balik dari usir ku soibul pribumi ku betan dibalik ka ditu goodbye cilaku citi goodbye urudoyong citi goodbye gelar citi aku akan meninggalkan kalian semua kembali ke Madinah suci. Na'udzubillahi min. Makanya ia pertahankan kurang dalam bentuk pengajian, dalam bentuk pendidikan kapal putra kurang tetapkan dengan nilai-nilai keimanan. Iman tangkalna cek sapinah arkanul iman sitatun iman ka Allah, iman ka malaikat, iman kana kitab, iman ka utusan, iman kana poe akhir, iman kana takdir. Nu lima mah urang pertela perteng tang ngomongkeun malebak-malebak takdir mah hese ngalaksanakeunana. Dibere corona ge urang amek-amekan iman karena takdir ya karena takdir teh hese eta kadang takdir teh dicek urang mah goreng cek Allah mah alus ah cuma mah goreng atuh tapi cek Allah mah alus suami istri ai pamajikanna gulis cika-cikaan ai salakina goreng kabeh tapi dikesake ku Gusti Allah teh sakinah mawaddah warahmah takdir di Gusti istuning we sapapai samanis cek urang mah teu pantes atuh aya pamajikan doang humut aya salakina doang harupat kabayang mah panganten geus harupat cenah humut tapi eta teh da sakinah mawaddah warohmah istuning romantis we cek salakina neng cek bojona aa cek salakina teh neng akang mah bingah miah kunaon kitu aa setiap ningal wajah neng jamilah maliha hasan jamilah pil anu jamilah pil anfi maliha pil ain hasanah pil hodi
hidungnya, matanya, dan pipinya. Ah, pokoknya mah setiap ningali Neng teh alhamdulillah. Bersyukur atas anugerah. Mau tasbih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jeung bojona Akang Abdi ge sami, Akang teh Abdi teh sami. Setiap pret ningal Akang innalillah. Sabar karena musibah. Suami nasyukur karena anugerah, bojo sabar karena musibah. Bojo orang gak nyara. Terus sabar we, bener takdir abdi, bagian abdi, aduh cara ge Enzo. Hebat, hebat suami nak hidung. Pamajikanna bodas anakna kopi kudai. Pamajino. Makanna takdir ti Allah mah tong disebutkeun goreng ku urang. Da kitu kersaning bulus ti kumah. Urang teu meunang protes ka pangeranna. Tosok main tawar-tawar no bargaining. Tidak ada tawar-menawar. Mangga Gusti mah tak cek pinggir Johar Maknun. Ahlullah sebuah nabi ti Imam Al-Qumi ya ta. Ahlullahi sakinuna tahta majalil akdal. Tanya gua ngomong sama gelar ya mah. Angnuh ya mah. Ahlullahi sakinuna tahta majalil akdal. Utawi ahli Gusti Allah iku sakinuna kang pada meneng kabe tahta majalil akdal ing dalem sangi sore rel putaran takdir. Jadi kumaha we cek takdir. Ditakdirkan kada ngabuka majelis di wilayah sadar alam. Mangasa mama gelar ngabuka majelis di wilayah sadar alam. Di wilayah Patuguran, cungkuring terang majelis saena Patuguran Palabuhan Ratu. Terus di mana-mana ada takdir ti Gusti tugasna kada kitu kitu we. Itu urang apa lebah protes. Kudung-kudung buku lutus. Mami teh bansos terapain ini. Bukan acara ke acara terus akhirnya iya balik dia pohon deh cici gitu balik-balik tak bawa kenyangan gitu jadi omongannya bisa pohon nyemut ngelantang kulinting itu bukan anjingan gitu cek eta anjingan teh abis pada teras uwi bibi pohon deh mangat teras uwi mangat aduh sahil kayak kacau ya ngawar weh jangan penten cara cauna cara alasan jangan pindah mau atasan nyarak bios kamu lantah ayo mas Prit di tiangan weh penten kak aja kan itu kamu yang sama kakak akhir hukna weh oh iya lantah cabok aja kan gitu kacau ngondang deh. Beri naim. Ulangi dihatiin saya. Luar biasanya. Tak kalau orang saya. Ku cerita tentang iman. Iman ayah rukuna. Karena takdir tentu terakhirnya. Iman rukuna. Oh genep, tak genep. Aku iman cerita tuh. Ayah pondasi. Amang tuh waktu gak bangun. Ayah tiang na ya. Ayah tiang teh mau nancep. Mau kokoh lamun. Oh balok di anak teh. Balok na iman buka Sirojul Thalibin karya Seisan Jampes. Jampes teh lain kampung singkatan Jamiah Pesantren. Jadi Jampes singkat ada pan zaman disingkat. Bahasa dalam ensiklopedia Indonesia ada yang dikatakan sinonim kata, ada yang dikatakan antonim kata, ada yang dikatakan akronim kata. Artinya oh akronim. Macam macam sih singkat mun jadi oknum itu. Tomo kopin. Singkat apa tadi zaman disingkat disebut akronim. Urang pertama nyebut nate, naon cenah kerjana teh inisial, ya. Atuh urang mun nyebut potong letter, potong letter segala disingkat. Vaksin, singkatan. Sebetulnya masalah vaksin, urang geus biasa tiap tahun warisan di Mama Gelar, warisan di Mama Saangnu, di Mama Gentur, di Mama Bakom. Naon vaksin teh akhir bokasan bulan Sapar aya dirinya nginum cai wapak jeung maca Yasin. Vaksin. Vaksin Yasin.
jangan dilaporkan. Oh siap. Aya. Aman, aman. Pak sih teh nginum teh wapak jeung baca. Yasin. Singkat. Jadi Pak Sin. Leres. Jadi masalah vaksin tentang urang penjagaan diri tina berbagai balai geus diajarkeun tiap tahun. Tapi urang make kaget ku ayeuna. Vaksin pas ayeuna geus urang tiap tahun nyosok. Akhir bulan sapalaya rebo kasar. Dirinya nginum teh wapak-wapak kana koreng geuning. Puter dituliskeun beureum ning nya. Salamun ka Allah Ibrahim, salamun ala Yasin nya teh nya. Salamun anu tujuh teh salamun teuing. Jadi dina kertas anu koreng tulisanna beureum nya bisnis kiai teh Pak. Jadi lain nyinggung pan penyalur itu. Oh penyalur. Pan ledeng eti mangkok bulak balik. Uci mangkok. Mana harus. Nyelung saya wapak. Sajil manung yang saya wapak. Jeng maca Yasin. Yasin nanti kalau masalah muka olam nyelung biru imna. 313. Mangasa awal rewa sok terasa netepan. Netepan bulan sapar bokasan. Opat rokaat dua salaman lamun. Nya dua salaman. Ya ne sok ngawaskan nanti ning ina atau ina. Nye. Itu 17 25 tah ya teh terus si urang teh ngaos dirinya teh nginum teh wapak jeung maca Yasin diraksa dijaga ku Gusti Allah dina turun balai sataunan sebanyak 300.000 anu nyebutkeun 70.000 anu nyebutkeun 12.000 jadi dengan wapak dan Yasin kajaga turun balai termasuk corona dijaga ku eta wapak jeung Yasin sebanyak balai 320.000 Sinopak hanya mengamankan 19 balan si Covid. Sebalan pas 15 balan teh. Covid 19 saya ngerti kan 19. Eh sama lah mohon bapak wer bokasan mah moa katabrak Toronto. Muara gerak dina tanggal malani teu bubu bungalan. Moa pati dicerekan ku majikan. Balai kene teti. Balai ka imah digemer ku balai. Balai kene teti. Nya, mudah-mudahan urang sasin jadi rasa teu aya fitnah. Singkatan. Naon tadi teh singkatan teh? Sisin. Jos sasin. Naon tadi teh jampes japnya pesantren. Seisan jampes, kan ihsan teh ramana Dahlan, Dahlan teh ramana Soleh. Ihsan bin Dahlan bin Soleh, urang mana ai Soleh urang Bogor. Di nu ngaran kitab Sirajul Talibin, nyerahan Minhajul Abidin anu dijadikeun kurikulum resmi tingkatan ka-6 di Al-Azhar Mesir. Sirajul Talibin gelar nage Gojali Sogir. Gojali Kabir Sohibul Ihya, Gojali Sogir ya nek Syekh Ihsan bin Dahlan bin Soleh. Ta anjingan coblong mah merupakan lancar sok jarah poin ka Syekh Ihsan bin Dahlan bin Soleh. Luar biasa. Nyarios dina kitab Sirajul Talibin bunyal iman ala arba'i daim. Iman dibangun di atas 4 daim balok. Pondasi. Mana? Ye al yakin dina iman kudu yakin. Kedua, wa sobri dina iman pasti kudu menghadapi kesabaran. Katilu, wal jihad dina iman kudu siap perjuangan. Kaopat, wal adli dalam iman harus tepat proporsinya. Biasa berarti, urang sing regreg bage dina keimanan. Rukun iman aya genep, pondasi iman aya 4, cabang iman aya 77. Komitugian syubatul iman ngalaporkeun. Imanuna bid'un wa ainun syubatan. Yastak milan haa lupa din ya tak iya sadayana rek nina Sirajul Talibina rek nina kemitugiana jana moa kapang ina rek nasa minak lamun amang taradae hati pesan moral kesimpuni ke orang sadayana percantan ke orang diumah ngan kabarudak anu ayat tiket diasuh oleh ku mobil legend ayak barudak diasuh ku mobil legend ngan kabudah-budahan ura ayana sirin topek hidayah barokah mama barokah Kang Haji Sepul kau ayana mudah-mudah urang sing naresok kana pangajian. Wasiatkan santri-santri kadena ulah pegat. Wasiatkan santri-santri kadena ulah pegat. Sakedik deui nu tadi laesaman mata pastaro habi mayitin mama mah ongko wapat tapi teu wapat. Pangan saakang haji ongko wapat tapi teu wapat. Saman mata bi mayitin pastaroha mah di jero kubur na istirahat teu maot teu kitu mah saha teu maot pasti bakal nyangan hukum lamun lain ka dieu pasti ka mana innamal mayit mayitul ahya nu disebutkeun mayit mah hari rupere geus jadi bangke
Inamal mayitu mayitul ahya. Kudu disebutkeun mayit mah hari rukene make ninja jeung mio kene. Make Fortuner kene. Tapi hatena geus pae. Wadul ja lima itu wa wayamsi ala saro you don't know minal ahya'i wa huwa adimun. Asa Islam Nusantara aja deh. Islam Nusantara ahya ahul ilmi hayun ho lidun ba'da mautihi waw soluhu tahta turobi rohimu. Ahul ilmi pangarsa mama gelar, ahul ilmi pangarsa mama sadamaya, ahul ilmi pangarsa kang haji. Duh ayan ahul ilmi anu ngamula jamah karena ilmu hayun holidun hirup sepanjang na teu pernah pernah di mama gelar. Tapi abdi nyaksian keajaiban-keajaibanana di berbagai tempat. Hasil tapak lacak pernah sama mama gelar perjuanganan. Luar biasa. Mama gelar katos kadiu, mama gelar katos di gunung itu. Cenah nyana mobil kalau udah lupa nyawa jamatan. Ah, warna malu-malu. Tapi kalau gitu mah hidup sepanjang nah hayun holidun tidak ada kata mati hidup sepanjangnya energi menjadi spirit kau para putra putuna kau santrina kau pengagumna ternyata hebat sama gelar urang ge mudah-mudahan sih keberkahan gitu dikenang sepanjang hayat urang tuh eta mah gitu ahul ilmi. Tapi cenah giringan padahal wau soluhu balung-balung nama tahta turobi tos aya cenah giringan di lebet pakuburan urang ge tepang-tepang acan. Tapi urang wadul jahli, urang hirup bodoh, subuh oge kodoh, sagawean ngoprek opo. Ayah. Ayah jadi tenah yang buka bojo. Ayah rupa hezo. Ayah hezo. Mayitun, eta dul jahli mah, hirup kene oge, mayitun. Kang kaya wong kang maot, bahwa eta cara keringan yamsi ala saro, mamawa mio kene. Mamawa cara keringan fortun kene. Mamawa motor kene masih kena ngagrem ya. Tapi cenah cenah teh yo don nominal ahya jok sangka mah hirup kene wah wah adimun eta teh bebegik nu bebegik aya hinaan luar biasa kudu mikir mutu mikir teh banget teh yakin luar asa aya urang sing dibere topik hidayah asyhadu nas hasratan yaumil qiyamah asyhadu nas adamatan yaumil qiyamah asyhadu nas adaban yaumil qiyamah pang banget narugi pang banget nasiksa pang mau talangsa di poe kiamah rajulun amkana talabul ilmi lalaki kabur mun masantren kabur mun ngaji malam jahat lu butuh maksakeun nu kitu pang rugi-rugina pang nalangsa-nalangsana pang banget banget tasiksa mending rugi nalangsa jeung siksa poe kiamah mending ngaji ayeuna tengah Jawa topik kita ya mudah-mudahan sini jadi ahli ilmu sallallahu alaihi sayyidina Muhammad salatan taj'alu nabiha min ahli ilmi zahira wa batina wa tahshurna biha ibadika salihina dunyana wa ukhrana wa lali wa sahbihi wa sallim usikum wa rahmatullah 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 wa